sorangan ulin mah tenang. Daripada barudak malieur kan huluna ge. Naon teh pesmeer teh ulin mah. Bener ah, ngeunaan kena sorangan ulin. Tiis kana ceulina oge. Ada bunyi. Oh, si Jang Dani euy. Keur galau gitu. Samperkeun. Oh, Jang Dandi atuh. Ya, mang gitu. Kieu we sosorangan wae. Ah, mana si Jang Idris? Ya, jelema naon kitu mah. Kamar ge teu pira. Labuna sepeda toel. Heeh, cenah pera beja aya ka mang cenah nya. Terus cenah si Dandi cenah ke sepedahan. Sentrungkeun cenah ka bonyung sab. Heeh, cing teh Idris. Budak teh teh kamarinaan teuing. Da niat lagi heureuy mang. Situ na we pesa. Geus engke urang tepo. Baik. Tapi kata di baturan ulin oge. Kemana-mana ge nanya ceritanya mah hare-hare. Mau nanya ge tidak dijawab tuh mah. Geus bae cing sabar. Ngaranna ge budak atuh. Neangan ku aing si Idrisna. Liur jelema teh. Panas tiris ya, kalau bentar ah. Pas pisan papanggih jeung maneh sia teh. Maneh naon ngagoreng urang ka Mangkoko? Cek leuwih sagala ngomong teh atuh. Naon da abi mah henteu. Lain henteu henteu sia teh. Aing geus apal. Henteu ih. Ah, henteu henteu naon? Henteu asli. Balik. As, mana si Kokona? Jangan enak. Hayu. Ngilu, ngilu. Tuh, si Koko. Tuh, hayu urang samperkeun. Ah, tuh. Enam lupa. Tak. Enak nih kadar ieu. Ganggu pisan aing teh keur ngeunah-ngeunah. Ngomong maneh, Idris. Ngomong. Aja jadi ngomong. Naon teh si Dandi? Sing balik aing ngomong teh. Sekolah tuh kudu sopan, dinya-dinya. Mang Koko. Aing. Mang Koko. Ampura mang. Kalau atuh. Heh, ah. Atuh balik. Tadi urang ku si Dandi digiwing, jarkeun ngagogoreng si Dandi. Goreng naon? Ari mararaneh teh ari ari emang tadi ngomong naon si Dandi? Heuh, peda ulah kamarinaan teuing si teh. Di hareureuy teh jeung mararaneh teh naonan heureuy. Lihat atuh mang. Naon dari baturan wae ulin kamari si Indul. Si manehanana ngalewat ditanyakeun malah. Maneh di saruana koplok teh. Balik tuh. Maneh teh. Masuk itu ke baturan teh. Geus, geus enak mah. Geus ulah heureuy wae. Nanti dia bro geus gerde. Geus salaman apa cantel? Embung ah, embung ah. Sok sok. Embung ah. Salaman sok pas cantel. Embung. Diuk maneh sing balik diuk teh. Sok ayeuna teh kumaha? Geus ulah gara lewat. Cicing. Makan aing wani. Geus ulah gara lewat. Saan dua anak gerak. Sok pas cantel buru. Si asongan bedog jewang gawat tuh sok. Dua nana we. Sok. Geus ya teh. Sia. Istighfar, jang istighfar. Nafsu atuh. Belaka. Sok atuh aing mah kampura we. Sok pas cantel buru. Urang murak engke sia teh. Buru urang murak engke urang ngala cupang di urang. Sok atuh bae. Sok. Nah, dengan hideung di mang. Bae, geus atuh ah. Wae. Ngaledek. Geus geus. Geus jang. Maneh kana tampele ye. Bantuan euy ngala cacingnya nah. Ieu tuh. Nya, bantuannya. Ieu tuh. Ieu tuh. Yuk. Sing loba mang ngalana nya. Cus mantap. Ngomong naon, wae, tampele. Oh, atuh atuh. Oh, mang anda. Oh, oh, mang, tolong bantuan. Di mana? Nah. Mang ulah, kolot, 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 kolot. Rasa nih. Iya, mang, kolot. Udah mang, bro. Kalau boncengannya ya tahu, Bang. Tantang koletang. Tah, aing. Satpam satpam karena curi. Balik aja pantai. Jangan seserikeun deui. Mau obat cacing di mana? Di mana? Bantuan nggak cacing ah? Ayo, ayo. Yang benar? Benar. Iya tuh. Ayo, ngilu. Nyeri, nyerinya asli mah. Kata-kata mah. Syah, itu deui sok. Tah di dia loba euy cacing geura. Sok. Sok euy, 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 pang euy, lang euy. Urang eta eta urang ta ta eta ta. Tah mang tah sok keluar. Entong atuh. Ngalangan jalan atuh. Cauan kene urang mah ngala ieu na ngala seratna. Yuk bro. Lain kitu bedal. Mana daunan. Pada panjang teu? Wah, Paingan sama tuh balik tili. Yang heula nu nu nah, lain. Jangan Pekat. Mang eta begugun geuning ah. Heeh. Oh deui seubel euy. Ah, sekolot mang. Nah, mang apa pekat? Kana apa yang ukur? Pekat. Kana. Lain boleh heula sing gede peceh. Ah, memang atuh mah euy. Goreng ieu mah yang Keluar euy. Keluar, keluar, keluar. Eh, kembali itu ah. Ayo itu harus tuh. Ada butut teh sih tadi ya. Moal. Nah, halus salah gitu nya. Ala wae. Ala wae. Tahu nahu kuala baka iman. Sok sembalik ngalana, cing panjang, ngarang alus menangna mau cupang gede. Terus sok bro. Cupang badagnya mah. Ah, siap ah. Gimana cupang badag tah. Kieu teh mang mawana euy nu segede kieu. Harus cupangna gede. Ieu mah 7 juta belai kabur segede kieu mah di mana? Kan hayang nu badag cenah. Leutik, panjang. Tah. Menang mang aing. Tadi mah butut gebok condong di dieu mah mang. Baik. Ya kurang malah tampil ayeuna. Sugan ayaan. Itu semana ngalah cacing na rese. Heeh, teh lah moal. Res. Menang euy. Iya, iya menang. Saya Idris kemana? Menang udah heula kabusiatan. Urang bikeun cacingna ka Mang Koko. Ayo, ayo. Hayang meang alus. Buku kieu-kieu tah. Kita. Ka ieu buk nini nini bodas. Anu malah cacing tadi lah mang. Malah cacing mana? Ya. Tuh gini sekarang teh kena leumpang. Ya, mana cacing teh? Mana cacing teh? Yo. Si Idris ka mana? Busiat. Budak sih, kebebas. Ah, mana cacing mana karena teuing. Cacing ani mang lain cacing ini badak gila nih. Gila euy, gila ge. Gila tuh. Bayar aku pasangnya dia. Mah kuat nah kalian aja. Oh euy. Ada itu. Hiu di rumah tempele. Nuhun atuh jang, juga teh balik. Nuhun, kayak dibere es. Ieu. Cing aruwi. Aman misalnya. Alhamdulillah, cenah ke badak teuing mah. Dan bae sok-sok. Siga mamas atuh. Heeh, bae. Pasang kalian. Dia resep sirahna. Nah, bisa gak mang. Mana bisa? Bisa. Heuh mah, ada ulah dahar kumaha? Oh, Iya, ngalah ya. siga mamas. Tuh bari tuh, ngelawan tuh. Mana tuh? Udah cupang harus. Mang, belah mana tinggalna, Mang? Oh, di mana tadinya bae tuh. Oh, cing loba euy. Salah. Naik bae itu ngalahnya. Pek. Nang meunang kesel kili lah deh. Mana si Mang Koko? Jarep. Menang-menang. Batu. Wuhan ah. Mang Pina ah. Nah, di mah wuhan tuh. Teu nyaho tadi ge. Kalau ngompol lah nya, Ngompol. Tuh, di situ loba mah. Sampai le. Ih, Mang Koko euy jeung si Dandi. Ahai, jailan. Asia. Oh, bangsat dari mana? Mana? Can mandi. Kalau mau can mandi dulu. Buru atuh. Buru atuh. Mandi. Mandi tuh nih, nih, ayo lagi mana? Buru atuh, Mang. Turun.